Patih, patih, adan, patih, adan. Sabarahan ieu? Sok meakeun naburukeun bae 10.000. Ulah dihulengan, batur membeli mobil, motor, muning, batur mah. Beli teh mah peuting mah dihulengan, 10.000 pira ge. Buru, ulah ulang-ulang. Sabaraha ieu? Hei, Sabaraha? Ulah nawar 5.000 atuh teh kira. Aduh atuh wah buruhanana. 10.000 teh kabeh. Ti ditu mah 20 eta teh. Kope 10.000 we ece mah. Sugan aya buruhanana gitu oge. Ah, bunga aya nu bolong tah. Mau jadi aya nu bolong. Nih si eta meuli peuting sabengkeut meuni dihulang jentulan, meuni loba mikir batur mah sedan, mobil, motor meuli teh imah. Peuting sabengkeut teh dasar si adem. Peuting, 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 bi, peuting, bi, peuting. Nah, cah teh bukan duit. Eh, jelema kabeh nawar 5 ribuan, 10.000 we. Ti ditu nama 10.000, 20.000, ku ece dijual 10 kokop. Moal teh boga duit. Hai? Moal teh boga duit. Gusti eta nyaan maneh meuli peuting sabeukeut meuni huleng jentul kitu dihulengan. Yeuh, batur mah mobil, sedan, motor beli teh. Maneh mah meuli peuting sakieu meuni ampun Gusti Nu Agung. Ini dihulang jentulan. Ya, 10.000. Ulah maksa moal meuli peuteuy. Imah ada beda deui, kabeuli ai peuteuy mah da moal. Hai, Moal meuli peuteuy. Aing mah kudu tarik wae ngomong jeung maneh mah. Arek peuteuy, arek moal. Ya, kudu tarik wae sia ngomong teh. Ya, belian buru konek balik urang. Moal, Ceu, abi mah teh seneng peuteuy. Moal. Sing kira adeuh piraku nawar 5.000, bibi, atuh da capek urang teh lelempangan teh karunya. Moal meuli peuteuy, moal teu beuki. Dipais, digoreng, dikumaha we atuh carana yeuh beuli, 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 beuli. Maksa. Moal ka dieu ka mere teh naon? Sok kadekan duitna. Terus ai mere mana mah.